Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satiasa tuhu manco di mana wae ayana. Dina dangat ayana urang neraskeun hanca dongeng Duriat di Luhur Ombak bagian kaopat. Ye anu nganggitna Bapa Entang Sumarna. Sumangga supados tinyang kolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Nya Kang, gila ningali awakna menis seterak gitu juga tukang gulat dina film tembal ondi lalawanan. Sok herni digolerkeun dina parahu layar teh kacidah ati-atina. Geus kitu geleuyeng parahu dewelah tapi tertarik lantaran can kabantu ku angin cukup ukur ngageleuyeng. Kira-kira saparapat jam geus jauh ngangkleng di tengah laut. Nya herni bentak rarasaan asa dina pangimpian gurubug hudang bari rarat reret ret nempok nuker ngawelah parahu bari marelong ka herni sarta nyerengeh ka tempor remeng-remeng. Hei, saha aranjeun? Herni nanya bari nangtung. Nang herni ulah tarik-tarik teuing nyariosna bilih kadarangun ku bajak laut. Ieu sanes saha-saha Kang Anda sareng Ondi ti Bandung dipiwarang tuang ibu milarian Neng kali tuang Rama. Jawab Anda bari ngadeukeutan. Kang Anda jeung Kang Andi. Neng herni olohok bari melong nu remeng-remeng hampir teu katempo. Sumuhun Neng, ulah kaget margi akang duaan sejatuh mulung ka Neng. Kang Anda, Kang Ondi, naha atuh teu ngageingkeun heula ka kuring jeung naha itu si lalaki teu dibere nyaho. Sedengkeun kuring lamun teu ditulungan ku lalaki eta moal hirup. Balik deui ayeuna mah Kang Anda karunya ka Kang Jatnika herni nitah malikeun deui parahuna ka Gunung Rakata. Wih deui Anda ngahulang gerantas hatena. Wah cilaka lamun kudu nulungan si lalaki itu mah sabab tang tu herni moal kapemilih ku aing paling-paling daekeunana teh ka si lalaki itu nu ceuk manehna geus nulungan. Entong Neng, parantos pameng tos tebih. Anda tengah gugu ka herni. Hawatos Kang Anda, itu teh sanasib jeung kuring. Pada awak kapal anu kerem di tengah laut. Iwalti kuring jeung lalaki itu, anak jurumudi ngaranna Jatnika. Anu salamat kalawan kuring sorangan geus ditulungan ku manehna. Herni keukeuh bari semunu menta kabijaksanaan ti Anda. Sawios Neng teu kedah reken akang we anu nulung ka Neng teh margi kedah wangsul deui ka darat. Margi kedah wangsul deui ka darat mah repot bilih aya jalma-jalma jahat parantos tebih pisan. Anda keukeuh teu daekeun diajakan balik deui sabab sieun kaelehkeun. Datang tu herni moal milih Anda tapi milih Jatnika. Atuh enggal kun ngawelahna Kang bilih daarudag ku bajak laut. Ondi mah sieunana teh iwalti ku bajak laut pedah tadi di bejaan ku lanceukna. Kang Anda, Kang Ondi balik deui buru-buru karunya ka Kang Jatnika anak jurumudi. Herni beuki bedas nyaritana bakat ku keheul lumeh teu digugu sedengkeun dina hatena nyong colang ka Jatnika. Moal Neng sawios ulah diteang deui Jatnika mah teu periogi emut ka Jatnika. Tapi akang ayeuna mah reken anu tos nulungan Neng teh Anda kalah tambah embungna sedang Neng herni tambah deui kakeheulna jeung mentegegna. Kang Anda, kuring teh hayang mulang tarima kanu nulungan nyalametkeun kuring tina bahaya ombak laut jeung angin topan. Nah anjeun beuteung aya kamanusaan, hayo balikeun deui Kang ka daratan Gunung Rakata. Herni sesentak sorana ngengkreng. Neng herni entong ngemut-ngemut nu di Gunung Rakata tapi akang pribadi anu bakal nulungan toh pati jiwa raga kalawan akang pribadi tos kenging tugas dituang ibu. Anda kalahnya kakak bari ngadeuketan rek nyekelan leungeun herni. Tina kituna herni beuki tambah ambek gregeteun komo barang nempok cacacakakan jeung arek nyekel sagala mah manehna beuki keheuleun. Hei anjeun teh cucungah make arek nyekel sagala rupa. Yeuh kuring tibatan daek dicekel ku anjeun leuwih hade jadi wadah laut. Kuring teu rumasa ditulungan ku anjeun duaan
tapi Jatnika anu geus mati-matian ngabela ka kuring arti. Neng Herni hakene akang tibatan Jatnika margi akang mah kengeng piwarangan ti tuang ibu hartosna upami akang tiasa nulungan tangtos tuang ibu masrahkeun neng ka akang. Tembal anda bari teu boleh nya kakak seuri dumeh boga harapan anu geus moal bisa deui leupas tina tangan manehna, ceuk geurentes hatena. Rek lumpat ka mana da aya di tengah laut. Naon Kang Anda kalah diajak ngobrol, buru-buru atuh lompatkeun ieu parahu teh, bisi aya jelema nu jahat. Ondi pok nitah deui buru-buru inditna. Keun wae da akang ge wani ka bajak laut wae mah. Anda ondi aranjeun teh nulungan kuring, dumeh aya harapan ngawin ka kuring. Tah sumuhun kitu Neng, geuning ngartos Neng oge. Nuhun Neng sateacana oge ku akang ditampi. Anda nyaritana kalah tambah pikakeheuleuan wae atuh Neng Herni beuki gregeteun. Sugan gelo anjeun teh plak Neng Herni nyabok ka Anda meuni kuat meureudeuy. Herni naha batuang kelang teuing ye naha teu narimakeun ditulungan teh. Anda rada ambak. Nyao kami teu ditulungan ku anjeun tapi dipalingker sare anjeun maling kami tina tangan Kang Jatnika ngarti. Neng Herni teneng ludeng bari nulak cangkeng sabelah nu sabelah deui pepeta bari ngacung-ngacung wae kana irung Anda. Jatnika lain jelema bener tapi penjahat laut. Herni nah mending mana dikawin ku Jatnika bari can puguh bisa balik deui ka imah. Anda rada tegas nyaritana. Teu sudi najis kami mah dikawin ku anjeun sabab nu puguh nyait kami tina bahaya pati mah iwal ti Jatnika. Jatnika jelema purah maling awewe buktina anjeun dibawa ka leuweung. Anda nulak cangkeng. Teu bisa direken jelema jahat. Sabalikna aranjeun pengecut maling awewe tina tangan batur ngaku-ngaku geus boga jasa nulungan kami. Hayo balik deui ka Gunung Rakata. Neng Herni tipu pun cerang bakat ku nafsu awak ngadeg-deg. Moal Herni geus aya dina tangan akang kari pasrah bae ka akang. Herni hayo rek ka mana deui pilumpateun. Dana ngarangkul ka Herni maksudna rek dirangkul dadana pedah kabita nempo nyareungseung marucuk gunung. Binatang halik setan. Herni ngagebig awakna atuh Dana teu bisa nepi ka ngarangkulna parahu oyag kabawa ku eundeurna nu di luhur. Wah Herni rek ngejat ka mana Herni? Anda beuki nafsu duriatna rosa birahi beuki panas nempo nu sampulur ukur make baju nu ipis tur rangsa kawan tugas heubel aya di Gunung Rakata manehna ngadeketan beuki paadak. Mundur binatang halik setan, kami teu suka ku anjeun digadabah. Herni kakejat jeung tipe polotot huntuna ti kakaraket tapi nambahan kagelisanana sanajan ukur remang kasorot cahya bulan. Ondi mah ngan olohok kasima nempo anu gelis ambak tepi pilueun ieu manehna mah ongkoh pedah keur dipaksa ku lanceukna. Neng mending ka akang pasrah tibatan hayang ka Jatnika anu moal laksana mah sabab ku akang oge moal dianturkeun deui ka Rakata. Anda sorana haros-haros pangaruh nafsu asmarana tuluy nyamperkeun nya sedak gap nyekal pepeteuyan Herni duanana. Lesotkeun binatang, lesotkeun setan, teu sudi najis dijambak ku anjeun binatang. Neng Herni gubag-gibag bari satengah ngamuk. Gelis sing percanten ka akang bade bela ka Neng. Anda kalah beuki rongkah nafsuna karawak nangkep dada nu empuk. Buah dada ngaganjel kana dadana mani ratug kana jantung. Ini gelis ya akang. Ya aduh mani empuk ieu. Lesotkeun setan, lesotkeun binatang, najis. Neng Herni babalieuran micen pipi anu diancam ku Anda awak jeung suku teu cicing gubagebig. Sedengkeun nafsu Anda beuki ngadeg-deg renghap ranjug ari adina mah ngayak-yak teu puguh bari cingogo sisi parahu kasima nempo polah peta lanceukna kitu teh. Ini
akang teh hai hayang eta anda ngadareg-deg sorana bari beuki pageuh nangkeupna bibirna ngancam pipi Herni nu kempot. Najis setan binatang. Neng Herni tambah adug-adugan pipina dipicen babalieuran sedengkeun ampir pisan beunang leungeun teu bisa peta da didempet. Wah Herni mending pasrah Herni sabab ku akang moal burung beunang. Anda nafsuna beuki ngagugudug teu tolih ka adina nu keur nungguan cingok gok. Lesotkeun binatang iblis. Herni sorana kapengkak sedang gadona geus beunang ku sabelah ditanggeuy. Herni kukurubugan bibir Anda hampir antal geus karisa setrip deui kari nunggu cicingna Herni bae. Oro kaya Herni buntang banting blak labuh nangkarak bengkang dina luhur parahu. Anda rikat nindihan beuteung Herni beri sabelah leungeunna nyakal buah harigu nu paleungkeur. Sabelah gadona nu endog sapotong lemes sarta kulit pipi remeng-remeng kasorot cahyana bulan beuki geulis ka tempona. Aduh, ampun, setan. Ulah kieu binatang, sugan sato anjeun teh, setan. Herni hampir teu kuat ngegebikeun awak bakat ku leuleus ditindihan ku lalaki nu keur nafsu. Herni, ku akang pasti beunang. Ayo geura pasrah. Sudi najis, setan, sudi. Herni beuki nafsu jeung ciciduh. Wah Herni, kituna teh bari brewek baju Herni dibebekeun breh ka tempo kabeh. Geus taya aling-aling nama atuh beuki tambah komo pogot nafsuna Anda teh. Barang Anda arek ngecebol andarokna anu ngan salancar makena teu kanyahoan. Gorowok ti belah kulon aya nu ngagorowok. Ayo aranjeun lumpat ku kami di podaran. Barang diliuk parahu-parahu layar nu ditumpakan ku tilu jelema. Hiji parahuna teh aya kana 4 parahu mah ngalabarkeun bedog panjangna mangkaning geus deukeut. Korejat Anda ngorejat bareng jeung Ondi serta Olohok ti bisa ngomong soakna lain lumayan. Sedeng Herni kalah diuk baring gigi sik lungse muntas tarung jeung lalaki nu taya kamanusaanana. Kang, aduh Kang, mana cak abdi tita tadi oge, buru-buru lumpat, buru-buru. Ondi ngayak-yak. Ayo anjeun, mawa naon ha? Pangdenge kami aranjeun mawa awewe geulis. Nyawae. Rek masarakeun anjeun ka kami eta awewe teh. Nutina parahu-parahu teh ting pun cerang sanggeus kari 10 metereun deui. Jadah teh sing horeng eta ge jelema-jelema jahat. Aduh, kumaha teuing? Neng Herni nyarita dina hatena sedang Anda jeung Ondi bati Olohok bari nangtung tuurna nyarorocod. Kang, ayo lumpat, Kang. Ondi ngadeg-deg. Dilawan heula di. Anda ngajak ngalawan tapi adina kalah ngayak-yak. Rek ngalawan anjeun teh. Manusia 2 siki rek ngalawan ka kami, modar anjeun. Sing horeng bajak-bajak laut harita geus deukeut ngalingkung parahu Anda. Kusabab Anda boga pangalaman tuluy nyabut bedog panjangna diabarkeun ka musuh, nempo lanceukna nyebut bedog mah. Ondi oge gancang nyebut bedog niat ngabantu ka lanceukna. Hei, aranjeun arek sosoro kojor. Minta modar jadi wadal Selat Sunda make jeung hayang ngalawan. Hiji bajak nyakakak bari nulak cangkeng kawasna wae eta teh kapalana. Kuring moal ngejat, ayo maju. Anda nangtang bari ngabarkeun bedogna. Serebo. Kepalana mere parentah kudu nyerebo Anda jeung Ondi. Siap. Jeleng laluncat duaan kana parahu Anda der perang anggar. But ting kalonjerang ting kurilap seseukeut bedog kasorot cahya bulan. Herni bati nyengir-nyengir wae bari satengah dedepongan. Power nampo ting gurilapna pakarang. Anda jeung Ondi aya oge pangalaman anak bisa nakisan pedang musuh ti kencak katuhu. Konjerang, cereng, siap, cereng. Sorana pating galonjerang. Maju. Kapala bajak merentah anu dina parahu bolah ti kaler
Celeng, celeng duaan ngagara jelang. Herni bekit tambah pupurungkutan muntang tipe perekat kana parahu bari ngayak-yak. Pedang bekit tinggalon jerang ting syariat kawas bang bara nyambara. Anda jabati ngagunakeun anggarna oge ngagunakeun suku main ledot jeung koset. Hop, kejebur dua bajak ragrag ka laut. Aw, bari rangsodan kana parahu rek naraek deui. Up, up, belenyang kejebur. Anda malang pedangna lesot ngabelenyang ragrag ka laut. Hop, up, iya. Pada sarua sialna ondi oge karampas ti tukang leungeunna ditangkep ku hiji bajak sarta bedugna gancang dirawel ku saurang deui atuh teu bisa walakaya. Angkat tangan nah. Bajak-bajak nodongkeun pedang ka Anda jeung ondi duanana tinggal ranggah. Plak, plak. Aranjeun jajagoanan sanajan garaga moal kuat. Kapala bajak laut ge keplak-keplak nyabokan Anda jeung ondi atuh mani cari rambai panona bakat ku ngarasa peureusseun. Bakuta teuy. Kapala bajak marentah ngarante. Tutalangke reketek-reketek dua jelema teh di talian tuluy dititah dariuk. Herni tambah ngayak-yak bari melong ka bajak-bajak laut. Golis, saha jenengan? Kapala bajak buru-buru nanya bari nyampurkeun. Sabalikna aranjeun teh anu ti mana? Herni kapaksa nanya bari rada ngageter. Akang bisi teu ninga. Kapala bajak laut rombongan Rakata pinggir ti kaler. Bajak-bajak laut Rakata pinggir ti kaler. Herni ngahulang deui dumeh keur waktu di Rakata untung teu kapanggiheun ku maranehna. Kumaha gelis? Keur sangiring ka akang? Saha jenengan teh gelis? Kapala bajak nanya deui bari seuri sedeng nu sejenna dina parahu masing-masing. Teu perlu nanya ngaran ka kuring. Pokona top tah dua jelema nu beunang ngaringkus barawa ku aranjeun ka ditu. Ieu parahu kuring arek dibawa balik. Herni nyaritana teuneng ludeng taya kasieun jeung kahariwang. Keuna naon parahu butut dicacandak gelis? Mending kana parahu nu akang geura hiap ngalih. Ia mah tinggalkeun parahu butut. Tembal kapala bajak bari arek mangku rok kaya ditepak leungeunna ku Herni bari pokna. Teu arek milu ka anjeun, tah ieu we nu duaan bawa ku anjeun. Tapi alis oge kedang ngiring. Ayo gelis, ayo. Kapala bajak kekeh bari rek nyekel leungeun Herni. Embung kuring mah. Herni gigideg bari gubag gebig awakna. Hei Jabur, tabung, pindahkeun ieu tawanan kana perahu eta. Kapala bajak nitah mindahkeun Anda jeung ondi ka Jabur jeung Tabug anak buahna. Mangga. Teu talangke Anda jeung ondi anu beunang ngaborogot teh dialung-alungkeun kana perahu bajak. Atuh mani munggah ting selengir jabati ngayak-yak soak teh. Gelis, ayo, daek dibawa teu daek dipaksa. Kakara kapala bajak nyaritana kasar bakat ku ngarasa teter lamun ku jalan dilemasan di olo-olo. Sabab Herni kekeh embungeun. Embung, jig bae arek baralik mah. Kami mah teu hayang milu ka aranjeun. Hei batur-batur, tewak. Kapaksa kapala bajak nitah baladna ngarejengan Herni. Teu antap warah breg teh opatan ngarejengan Herni atuh Herni abrug-abrugan bari gerewek sorana parahu mani oyag ampir-ampir tibalik. Sudi najis ka itu setan nyereringkah ka ditu. Ayo pindahkeun kana parahu itu nu kami. Herni diparangku dibawa lumpat kana parahu kapala bajak oge ceneng pindah deui parahu. Ari parahu nu Anda teh teu dibarawa rupana maranehna teh teu butuheun ari kana parahu nama atau parahu teh angkleng-angklengan di luhur laut teu aya nu numpakan. Sudi setan montong dibawa anterkeun kana parahu kami. Kalah kumaha Herni jejeritan oge ku bajak-bajak teh teu didarenge jongjon wae diarantep kalah salusurakan bari tuluy taratembangan.
tawanan mah nyaeta anda jeung Ondi telemek teu nyarek ngaharep heb beri semunu sararowak komo Ondi mah da sok manggih beja aya nu dipencit sagala ku penjahat-penjahat laut mah puguh wae manehna mah jeung cerik sagala hatena sasambat ka bapana minta tulung balebat di bolah wetan nyempur lir emas sinangling cahyana hurung mancur ngahibaran sagara ombakna bating sariak ting carelak kawas kaca kasorot ku cahya manuk-manuk geus ricit dina luhur tangkal kai bangun anu ngaguguyah ngageingkeun anu sare kerak jalak ehar surak ekek rame jaroged jog-jog tarembang bajigjag saeran saluseurian manuk sapu malah gatru puyuh gonggong sarinom sasukana pedah rek berang kulisik anu sare panona kekereceman serta tuluy gigisik ras tadi basa keur memeh sare herni sare nalahunan ayeuna barang direret eueuh atuh jatni ka kacida ngagebegna dadak-dadak ratu hulu angen herni herni jatni ka gegeruan tuluy nangtung culang cileung herni herni di mana her sakali deui jatnika gegeruan bari pinuh kurasa karewas tagtig tug jajantungna beungeutna ngadadak sepa pias tuluy lempang kanu rada buni bisi herni keur nyumputan atawa ngahaja kadinya herni jatnika beuki bedas wae sorana tapi saha nu bakal nembalan sabab nu digeroanana ge geus ka mana boa tidinya jatnika leos ka belah kulon rada nonggoh bisi dipaling sasatuan nu galak tapi dah eueuh urut-urutna acan Eni kamana atuh Herni teh Eni kituna teh bari asruk-asrukan dina hatena geus kacidata giwurna beungeutna reup geuneuk rai pias teu beda ti anu kaleungitan anak Eni kamana Herni aduh Herni buah hati engkang kamana anjeun teh geulis semet dinya oge geus pondok pangharepan tidinya daragdag kalebak boga pikiran bisi ulin ka sisi laut ngumbah beungeut atawa mandi dumeh geus wanci subuh Erni kamana anjeun teh manehna gegerowan deui bari pinuh ku pangharepan kuluntang kulinting dina keusik basisir anungan saukur redes-redes meuesan semungur ras katincakna manehna putus pangharepan sanggeus bener-bener teu kapanggih sarta degerowan teu aya ciri-cirina nembalan boh jauh boh dekeutna ibal ti sora aweuhan manehna sorangan anu seah di jero gunung bakatku pusing jeung hate teu genah brak diuk ampir-ampir katurelengan sahanu teu ngarasa lenglengan kaleungitan buah hate anu papada sahate jeung sanasib papada aya dina tempat nu jauh ka ditu ka dieu paribasa cuklek leuweung cuklek lamping jauh ka sintung kalapa jabati kitu benang hese capek mati-matian ngabelana Erni teu sangka bakal ninggalkeun engkang leungiteun boa-boa engkang bakal kabungbulengan duh Herni engkang sanggup nemahan pati tibatan kedah ditinggalkeun ku Herni jatnika nyurucun cipanona bari ngahuleng nang hunjar lambar dina kikisik teu sangka engkang bakal papisah jeung Herni nah Herni teh kabur ninggalkeun engkang atawa aya nu ngarowe ku sasatoan galak boa-boa aya orai gede nu geus ngabongohan nyapluk badan Herni tobat teuing Gusti bluk manehna nyuuh dina luhureun kikisik lang teu ingat tina alatan ngabayangkeun Herni dicapluk orai nepi ka ngabiri gidig terus teu sadar Srangenge geus mimiti meletek nyingraikeun halimun anu pasusun-susun anu ngadadak berai nyingrai ngagulung lir lalangse nyingli de kawas hordeng cai laut geus atra katempona melempem hejo ombak leutik peting siriwik matak waas katingalina sakareretan sutra hejo kaanginan waktosna kabujang sae pamirsa sakitu nu tiasa kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.